Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sumping sadayana. Abdi di kelompok hiji kelas 12A22 bade nempakan diri. Nami Abdi Nur Faizan Nurpasari. Nami Abdi Paniagara nama Daniel. Nami Abdi Cindi. Nami Abdi Ulu lahir Najwa. Nami Abdi Aurelia Gesha Mamanegani. Nami Abdi Andri Fauzia. Nami Abdi Keza Yuen. Nami Abdi Ridho Putra Tambunan. Nami Abdi Naufal Kadat Baja. Nami Abdi Ridho Anasana kita. Saksikan video presentasi kelompok orang. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, di dia orang di kelompok hiji kelas 12A22 bade ngapresentasikan proyek yang bertema rekayasa teknologi. Sangat eta orang bade nempangkeun nami Abdi Nur Faizan Nurpasari. Nempangkeun Nami Abdi Ulu lahir Najwa. Nami Abdi Andri Fauzia. Nami Abdi Aurelia Gesha Mamanegani. Nami Abdi Cindi. Nami Abdi Paniagara nama Daniel. Nami Abdi Keza Yuen. Nami Abdi Ridho Putra Tambunan. Nami Abdi Ridho Anasana kita. Nami Abdi Naufal Kadat Baja. Selanjutnya, ieu aya daftar eusi di naon anu urang ngajelaskeun. Nu kahiji aya kasangtukang atau latar belakang. Nu kadua aya tujuan. Nu katilu aya alat jeung bahan atau alat dan bahan. Nu kaopat aya cara nyieun alatna. Jeung nu terakhir aya panuntut. Sakumaha aranjeunna terang yen proyek kalima urang teh itu bertema rekayasa teknologi. Nah, naon sih rekayasa teknologi tah? Rekayasa teknologi nyaeta penerapan ilmu pangangeureum jeung teknologi dina marascap sistem, alat atau produk. Nah, peran rekayasa teknologi kacida gedena dina mangsa nu bakal datang. Pikeun ngarajong panalogdikan atau penelitian, memproduksi jeung pemrograman aplikasi-aplikasi nu di bidang tertentu. Teman-teman, babaturan, sekolah orang teh SMA 1 Cimutsi itu merupakan sekolah adiwiyata. Artinya, sekolah kita menerapkan prinsip gaya hidup berkelanjutan. Begituna di kantin sekolah orang itu lebih mengutamakan pemakaian alat dahar nu reusable. Bisa dipakai deui pikeun tujuanna ngurangan perintah kemasan ayat di sekolah gitu. Nah, masalahnya alat dahar anu kotor di sekolah itu sering nyusahkeun petugas bebersih di sekolah atau petugas kantin. Sebab alat daharna yang kotor itu loba, masalahnya tenaga kerjanya teh terbatas juga gitu. Nah, ku alasan eta akhirnya kelompok urang putuskan untuk nyieun alat cuci elektrik supaya bisa ngagampangkan pagawean aranjeunana. Salajengna satu acan urang asup kana alat jeung bahan aranjeunna kudu nyahola ari pagosok elektrik teh naon. Pagosok elektrik nyaeta pagosok anu diaktifkeun menggunakan listrik anu sebagai sumber tegangan gitu. Nah, secara otomatis pagosok elektrik eta diaktifkeun ku listrik. Pagosok elektrik boga kekuatan putaran lebih kuat serta lebih konstan. Atawa nu aya pagosok elektrik teh ngabuat leungeun sorangan tercapai-capai mengancam diri. Atau di bahasa Indonesia, teman-teman, elektrik scrubber atau pengosok elektrik merupakan alat pengosok yang dioperasikan menggunakan listrik sebagai sumber tenaganya. Nah, pengosok ini dapat berputar secara otomatis apabila dialirkan dengan listrik. Pengosok elektrik ini memiliki daya putar yang lebih kuat dan lebih konstan sehingga teman-teman tidak perlu capek-capek dalam mengosok atau mencuci piring. Nah, selanjutnya nyaeta tujuan dijieunna penggosok elektrik. Nah, nu kahiji nyaeta ngagampangkeun pagawean rumah tangga atau mempermudah pekerjaan rumah tangga. Nah, nu kadua nyaeta ngalegikeun pamakaian energi dina ngalungkukeun pagawean atau kita itu bisa menghemat energi kita ketika kita sedang melakukan pekerjaan rumah tangga yaitu mencuci piring. Nah, nu katilu
Selanjutnya aya alat jeung bahan nu kelompok abdi gunakan. Nu kahiji eta menggunakan gunting, cutter, bor, gergaji pipa atau gergaji pipa, lem tembak, jeung amplas sareng solder. Nah, selanjutnya teh aya bahan-bahanna. Nu kahiji aya pipa PVC anu diameterna 4 cm, panjangna 50 cm. Nu kadua nyaeta gear mesin, anu katilu batu baterai, anu kaopat kabel, saklar, port micro USB, baterai charger, konektor bulat, solatif foam, and jam gloves. Selanjutnya tadi alat dan bahan jeung dijelaskan. Nah, selanjutnya aya lengkap anu cara ngabuat alatna. Nu kahiji siapkeun pipa nu ukuranna 50 cm. Nah, lalu setelah ambil gergaji atau ragaji pipa, potong pipana berukuran 13 cm jeung 11 cm. Nah, pipa nu ukuran 13 cm eta diamplas membentuk lengkungan. Nah, setelah itu siapkeun micro USB jeung 4 kabel. Nah, 4 kabel eta disambungkeun ke rangkaian micro USB nggunakeun solder jeung timahna. Nah, sambungkan 2 kabel sejen karena tina dinamo pakai solder tulis sambungkan deui ka baterena. Selanjutnya tempelkan rangkaian karena pipa menggunakan lem tembak. Selanjutnya aya tempelkan baterai jeung port micro USB karena pipa menggunakan lem tembak. Lanjut sambungkan 2 pipa ukuran 13 cm salaku pegangan jam 9 cm salaku tempat rangkaian. Lanjutnya siapkan akrilik bening tur potong ngabentuk lingkaran nurutkan diameter pipa. Selanjutnya tebelkan akrilik nu geus dipotong di tukang jeung harap pipa menggunakan lem tembak. 12 jieun lubang dina akrilik bening nu posisinya di hareupeun pipa saukuran baut. Puter dina bagian tengah. Selanjutnya tuluy masukkan baut putar ke dalam lubang nu geus aya dina akrilik. Tempelkan busa ke tempat khusus nu bentukna nurutkeun kebutuhan. Terakhir, kaitkan busa ke alat penggosok liwat baut putar. Alat geus siap dipakai. Ini untuk bahasa Indonesianya, kalian bisa lihat sendiri dan lebih jelasnya aya di video yang geus kelompok abdi urang kelompok abdi buat. Iya. Gitu. Videonya kita tonton lewat YouTube aja ya. Hello everyone, we're from Group 1, Class 12. Before we start our video, let us introduce ourselves. Starting from me, my name is Rio Alnasanagita. Hello, my name is Lulu Heri Najwa. My name is Andri Fauzia. My name is Lani Chandra. My name is Kaiza Yuen. My name is Saido Berkabinan. My name is Cindy. My name is Aurelia G. Cintamandigani. My name is Nur Faizana Fasari. My name Naufal Fani Atmaja. Okay, in this video, we are going to show you how to make electric scrubber. Happy watching.
prepare the 50 cm pipe again and cut it to a length of 13 cm and 9 cm. The pipe is 13 cm long. Send the end of the pipe until it forms a curve. Next, connect 4 cables to the type B port using a solder. Connect the first cable and third cable to the small switch. Connect the other 2 cables to the dynamo using solder, then reconnect them to the battery. Stick the assembly into the pipe using hot glue. Attach the battery and type B port to the pipe using hot glue. Connect to 13 cm and 9 cm pipes and stick them using hot glue. Make a hole in the clear acrylic the size of the bolt, then stick it in front of the pipe. Stick the clear acrylic to the hole of PVC. The tool is ready to use. Really not that bad. It just needs a little shaping. To the salon! I love it. Jadi tadi video nu geus ditayangkeun eta cara ngabuat produk ieu. Nah, ieu hasil jadina. Ieu tadi saklarna nu ditempel. Jadi ieu tadi nu jelaskeun ieu bisa dicas. Kalau baterainya habis, ieu bisa dicas. Dasarnya Micro USB. Jadi di dia ada aya lampuna warna merah, geus pikeun geus pinuh. Nah, lampuna berubah jadi warna hijau. jadi kalau dicat lampunya warna merah, tapi kalau dicat nanti lampunya berubah jadi warna hijau. Iya kan misalnya kelompok abdi geus nyiapkeun anu bisa diganti jadi sikap. Jadi bagian sikapna ieu bisa diganti ke bentuk-bentuk nu lainna sesuai kebutuhan. Tadi geus dijelaskeun ku babaturan abdi sakalian ngenaan masalah nu di pikahariwang ku kelompok urang nyaeta ngenaan timbah alat kadaharan
kadaharan sakali pake nu nyebabkan nambahna jumlah rutan di sekolah. Nah, sebenarnya sababaraha padagang di kantin geus nerapkeun solusi pikeun ngurangkan jumlah sampah. Eta siga warung caul itu mere piring beli jeung sendok garpu aluminium nu bisa dipakai berulang kali pikeun pamelina. Nah, tapi kalau misalnya selalu dengan alat makan sekali yang bisa dipakai berulang kali, itu oge ngabutuhkeun tenaga jeung waktu pikeun ngabersihkeun. Jadi ulang nawarkan solusi pikeun nyederhanakeun ngagancengkeun proses penyucian alat kadaharan menggunakan electric scrubber. Nah, electric scrubber tadi oge simple menggunakeunana jeung butuh loba energi, jadi masih ramah lingkungan. Oke, sakitu wae pemaparan presentasi dan naon alat-alat nu dijieun kelompok abdi. Hatur nuhun. Aya nu dipataroskeun? Ada yang ingin bertanya, teman-teman? Sugi. Ya, perkenalkan saya Sugi dari kelompok 2. Saya ingin bertanya. Wait. Gedeng lagi. Dengan halnya pakai baterai kan, nah itu tahannya berapa lama? Terus kalau dicas butuh waktu berapa lama berarti? Nuhun Gi. Aya deui nu bade naros. Kan itu buat cuci piring gitu ya, jadi cuma kan kalau biasa kita cuci piring pakai tangan tuh. Nah, lebih efektif mana antara pakai tangan sama pakai alat itu? Terus apakah bisa buat gelas juga gitu, apa cuma piring aja? Menurut kita Atur nuhun kelompok matarosana. Sekarang abdi ayeuna abdi hayang ngadiskusikeun matarosana kelompok babaturan. Oke, jadi di dia abdi bade ngajawab pertanyaan anu ditanyakan ku kelompok Sugi. Lebih kuat berapa lama baterainya dan dicasnya berapa lama? Kalau dicasnya itu lamun dicas teh baterainya butuh waktu 30 sampai 40 menit. Nah, anu lamun nggunakeun kuatna bisa sampai
sampai 4 jam. 4 jam. Efektifnya kilo sampai 4 jam. Oh. Nah, jadi untuk pertanyaan kalian pertama, alat yang kami buat ini kan masih prototype, jadi bisa disempurnakan lagi. Nah, memang kalau misalnya alat kami yang sekarang itu dia berbahaya kalau misalnya kena air karena saksanya itu ada di luar pipanya teman-teman. Ini kan ada chargerannya, terus habis itu kabelnya ngalir ke sini. Jadi memang kalau bisa sebisa mungkin ini tuh dihindari dari air ya, karena takutnya kena panas. Menggunakan airnya langsung di sininya disposnya, jadi airnya langsung ke sponsnya, langsung ke piringnya nanti. Jadi gak mungkin juga kita kalau misalkan nanti kena air gak mungkin langsung rusak ya. Kelompok abdi guys nyoba nyuci piring pakai dia. Ya jadi teman-teman, ini masih bisa disempurnakan lagi karena kabel yang ada di sini itu bisa dimasukin ke pipa yang ini. Jadi nanti kabelnya masuk ke dalam sini, baru nyambungnya dari dalam ke saklarnya. Ya seperti itu. Terus jelas kalau abdi berani menjawab pertanyaan dari beberapa kelompok STEM. Tadi Dewasita naros yang alatnya bisa digunakan pikan kebutuhan lain selain nyuci piring. Nah, kalau misalnya gelas nu letik gitu, nah mungkin lebih sulit untuk nyuci dengan barang dengan alat ini. Tapi mungkin kalau misalnya teman-teman mau ngeganti sponsna jadi gulungan letik gitu, saukuran sama gelasnya ini bisa dicopot gitu dari tempatnya. Nah, terus untuk kebutuhan lainnya selain nyuci piring ini juga bisa misalnya ikan nyuci motor, nyuci mobil, itu misalnya ikan kacang, ngelap kacang, ngegosok permukaan lu datar dan gede gitu. Jadi karena alat buat bersihnya itu bisa diganti-ganti, jadi ini bisa disesuaikan sama kebutuhan masing-masing aja teman-teman. Kebetulan kami bikinnya yang spons ukuran ini sama sikat ya. Terus untuk keefektivitasannya lebih efektif nyuci tangan atau pakai ini sebenarnya balik lagi ke kebutuhan masing-masing ya. Soalnya kan tujuannya ini supaya mengefektifkan tenaga gitu. Jadi lebih cocok buat saya yang harus nyuci piring, misalnya piring ya, misalnya piringnya itu banyak dan dalam waktu yang singkat gitu. Jadi kan itu lebih tenaga itu lebih. Tapi kalau kebutuhannya yang misalnya banyak kecil-kecil gitu, luas-luasnya mungkin pasti lebih efektif ya. Oke, hatur nuhun. Sakitu wae presentasi dari kelompok abdi, kurang lebihnya dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.